istri salalawasne, saendeng-endeng salagi berumah naon tangi, kedah milari ridho nujanten caro caroki. Ucap rengkak tingkah paripolah nate kudu pi ridoen leres nujanten caro caroki. Kedah milari kana ridho nujadi salah salaki. Numawi istri wajib taat patuh tuhu turut kanu jadi salah salakine kanu janten caro carogene. Istri wajib husnul muasyarah sae mendampingi ngarejengan nyarengan ngagaulan nu janten caro caroge. Istri wajib memberikan yang terbaik kanu jadi salah salaki. Kitu urang mah kadang-kadang geninganannya rek nyieun kaalusan teh sok taha langan. Urang kudu alus kata tangga der make dalih. Lain terek alus kata tangga teh dak tatangga na goreng. Gitu sok aya nu kitu seueur bahkan seseueurna. Jadi kahalangan ku pagawean batur padahal urang tong kahalangan nyieun kaalusan teh ku kagorenganan kagorenganana. Sabodo eta mah pagawean batur lain pagawean saha urang. Nu penting mah urang. Nu penting mah urang kan dia kewajiban urang. Gitu. Lain terek hormat kasih eta dak hirupna lain hormateun dak kalakuanana jauh kana hormateun. Lain teh rek ngahargaan tapi kalakuanana eueuh harga aneun entong kana kalakuanana leres. Da urang mah hormat kasih eta ngamulyakeun kasih eta kata tangga lain kana kalakuanana tapi kana kajele makna kade ulah kahalangan ku kalakuanan nana cenai etama kalakuanana dah gitu leres. Tebisa maksa batur kudu alus, tebisa urang maksa batur kudu eren kana kagorenganan nana kebiasaan goreng goreng na. Tapi kudu berangkat dari diri sendiri. Urang lu penting mah kenae kalakuan batur mah urang tong openan. Tah di keluarga oge kadang-kadang gitu. Dicariosan teh ibu-ibu pangaosan ieu. Ibu kacaroge teh kedah anu. Kudu hormat, kudu alus, kudu nyaah, kudu ngagungkeun, kudu patuh, kudu turut, kudu neangan rido nu jadi salaki. Nemalna teh kumaha? Kuda salakina lain turuteun, lain waroeun, lain hormateun. Tak kitu. Leres. Jadi rek ngahargaan nu jadi salaki teh osok kahalangan ku kalakuan nu jadi salaki padahal urang ulah tah kahalangan ku pada melanana ku kaawonanana kenae eta mah salaki urang ka urang ieu mah diri urang leres. Diri urang kudu alus kanu jadi salaki. Nya. Moho.
ulah kahalangan ku kagorengan nu jadi salaki. Gitu. Ah, da. Salaki urang mah bodo, lain hormaten. Salaki urang mah kalakuanana teu eucreug, lain hargaan. Aneh. Rek, lamun teu dihormat ku urang ku saha deui? Lamun teu dihargaan ku urang kudu jadi istrina, rek ku saha deui? Lamun ku urang teu dihormat komo deui ku saha? Ku batur. Lamun ku urang teu dihargaan komo deui ku saha? Ku batur. Ku pamajikanana geus teu dihormat, ku pamajikanana geus teu dinaon, teu dihargaan kitu. Jadi pamajikan ngahargaan nu jadi salaki, nyin kaalusan kanu jadi salaki turut patuh kanu janten caroge ulah kahalangan ku perbuatan goreng nu jadi salaki. Leres. Da urang mah lain taat ka saha hakikatna mah ka jelema ka salaki, tapi taat ka saha ka Allah. Urang patuh tuhu turut ngagugu ngawaro kanu jadi salaki teh ngawaro ka Allah ka Rasulullah, da diparentahkeun ku Allah, diparentahkeun ku Rasulullah. Sampai ka saur Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam diuningakeun dina hadis Allah subhanahu wa ta'ala ngalaknat ka istri anu teu turut kanu jadi salakina. Diuningakeun dina hadis sayaktosna makhluk, naha makhluk anu aya di langit atanapi makhluk nu aya di mana di bumi, makhluk anu aya di udara, di daratan, di laut, di lautan. Eta teliren-liren mangmentakeun hampura ka istri nu taat patuh kanu janten carogena. La yastaghfiru almar'atal muti'ata li zawjiha at-thayyir. Yakin jelas-jelas mang mentakeun hampura ka istri nu patuh tuhu taat ngagugu ngawaro kanu janten carogena makhluk anu haliber nu aya di angkas, di angkasa. Manuknya nu teu katingali makhluk anu laleutik. Leres. Aya anu lembut makhluk naon halus nyaeta saha malaikat. Leres. Mohon. At-tayru fil hawa. Makhluk anu hiber di mana? Di angkasa. Pada mangmentakeun hampura keliren-liren ka istri nu taat patuh tuhu kanu jadi salakina. Wal hitanu deih makhluk-makhluk nu aya di mana? Di laut, di lautan. Lauk-lauk filmai nu aya di mana? Dicai. Wal malaikatu fis sama jeung malaikat nu aya di mana? Di langit. Teliren-liren mangmentakeun hampunten ka Allah subhanahu wa ta'ala kanggo istri anu taat patuh tuhu kanu jadi salakina. Bakatingku panuju-panujuna. Leres. Mohon sadayana makhluk bakatingku panuju-panujuna ka istri nu sapertos kitu anu taat patuh kanu jadi
salakina kanu janten caro gena sehingga makhluk-makhluk teliren-liren mang mentakeun hampunten kanggo eta istri. Leres. Madamat pirido jawjiha. Dina salagi eta istri aya dina rido nu janten caro gena teliren-liren makhluk mang mentakeun hampura ka Allah kanggo eta kanggo eta istri. Kitu. Leres. Leres. Ah, ada urang menyeri hate. Aya pergi dirinya. Nyeri hate. Ku salaki teh. Pan urang teh kudu sabar teh nya. Kudu sabar teh. Da nyeri hate masa bener nama di naon? Dijieun ku sorangan. Pedah we dipikan nyeri ku urang. Nya. Dijieun ku sorangan. Pedah hate urang teu panut, teu panuju. Kalakuan salaki teu sapuk jeung hate urang, jeung hate urang. Rarasaan teh dinya nyeri. Pedah salaki kumaha? Kawin deui. Kawin deui. Eupan wenang men menang ari mampu manaona adilna. Ah justru nya eta teu adil, jajauheun kana adil. Papatahan we ku urang elingan. Leres. Elingan. Salaki urang sangkan bertindak naon adil. Bahkan kadang-kadang pamajikan teh pan osok licik olangan. Mung, pamaji salaki adil teh. Pamajikan anu di dua, anu di mad, di madu, teu hayang we boga salaki adil. Kudunya ah keneh ka saha? Ka urang mun kitu. Nya. Padahal lamun teh mah salaki urang bener teu adil. Nya ah keneh ka dit. Kadi tuh kenai dah kanya ah manehanan, manehanan. Dah dosa, mah muah dosa urang, urang muah cilaka ku polah saha salah, salaki. Lamun urang ngeli, ngelingan, leres. Nu penting mah urang ulah kitu kan jadi salah, salaki. Salaki goreng ka urang, nu penting urang ulah goreng ka salaki urang kitu, we, leres. Teh dipikan nyeri wae. Dijieun naon? Masalah. Dijieun masalah. Eueuh masalah oge dijajadi, dijajadikeun. Salaki adil oge asa teu naon? Adil. Dibedakeun oge urang nu paling dipikanya asa kurang ka naon? Kanya. Padahal pan diduduakeun sagala rupa teh nya. Ayeuna nu kitu mah. Kedua keluarga. Boga hiji ge dua aneun. Bahkan teu sapotong utuh we nya. Utuh. Kitu. Apa urang ibadah teh lain ibadah ka salaki. Tapi ibadah teh ka saha? Ka Allah. Matak tong kahalangan. Kitu ku kalakuan salaki salaki urang. Pedah dipangnyandungkeun. Riweuh. Salaki teu nanaon oge ngotelan, masalah oge dijajadi. Dijajadikeun masalah. Ibu. Perkawis conto ieu dina naon istri anu diwayuh nya. Kantos di jaman kapungkur di Baghdad negeri 1001 malam nya. Di Baghdad aya hiji pameget. Eta pamegete ngawarung.
Tapi sanes urang cijame nyomplong. Urang Bagdad. Zaman kapung. Kapungkur sanes zaman ayeuna. Nya ngawarung. Mohon. Nikah eta pamegeteh teh ka putri pamana berarti ka saha? Misan nikahna teh. Janji tos nikah teh janji setia teh aning nya moal kasasaha moal nikah de moal nikah deui janji kanu jadi pamajikan moal menduakan cinta leres moal nikah deui kasasaha bade setia cukup we hiji mamah seorang nya. Ari pek teh aya nu dongkap ka warung lain balanya. Mohon tapi nawiskeun diri saur eta istri mamanawian sim abdi kaanggo kusalira. Sim abdi hoyong berumah tangga menjalin rumah tangga sareng salira. Mamanawian sapu, mamanawian kaanggo. Aya awewe nu nawaran kitu nya. Uguh geus boga pamajikan. Kumaha saur eta pameget? Punten Neng. Sanes teu ngahargaan kana kahoyong sae salira. Pancek eta istri teh urang sasarengan ibadah we. Leres? Hoyong sasarengan ibadah menuju mardo tilah ku jalan berumah tangi sareng salira gitu mamanawian sapuk sareng salira cek eta pamegete neng punten pisan sanes teu ngahargaan kana niat sae salira kana kahoyong salira hatur nuhun pisan katampi oge hoyong pisan gitu bahasana nya mung atuh dalah di kumaha abdi tos janji ka pun bojo moal nikah deui kasasaha. Leres. Sim abdi tos janji ka pun bojo moal nikah deui. Cekap ngalap cekap ku hiji istri. Kumaha ceuk eta istri? Teu nyerah eta istri teh. Akang mun bahasa cijame teh mah nya atanapi aa nya abdi mah asal ditikah we ku salira kumaha we abdi mah ngiringan kumaha salira kitu kumaha we abdi mah ngiringan kumaha salira abdi mah sanaos bari samingon sakali dinaonanana dikiliranana teu janten soal teu janten sawios-wios abdi mah rido asal tiasa sasarengan berumah tangga sareng salira mangga eta mah teu langkung salira abdi mah dikukumaha oge mangga nyangakeun paripaosna nyangakeun beuheung naoneun teuk-teukeun tikoro naoneun gorokeun nya. Bulu usana montea salamarnya bulu salamar darah sanaon satetes tiluhur saujung naon rambut dugi ka handap sausap dampal cigigir sagiling cingir ti tengah mohon nyangakeun sadayana abdi teu ngagaduh-gaduh geusan katampi manawi katampi ku salira mangga abdi mah bade dikumahakeun bae bade dibereumkeun dikonengkeun dihiji dihideungkeun abdi mah ngiringan asal ku salira dicandak kana kasae kasaya ceuk eta istri teh ku sabab teu aya tuntutan teh nu ngajakna alus geulis leres
Solehah. Di mana aya istri nunawisan sapertos kitu? Der we nikah bari susulum susulum puta. Bari susulum susulum putan eta pamaget teh nikah ka eta istri. Mimiti nama nu kolot teu curiga. Nya. Da aya wae atuh. Ngan saminggu sakali teu aya na oge. Ngan edas teu aya na teh pepentingna. Setiap malam Jumaah eueuh wae. Teu puguh alasanan. Alasanana ieu tawasulan. Atanapi naonan ieu teh. Teu puguh. Ari istrina nanaros kanu jadi salah salaki teu wantun istrina teh. Kumaha istri nu sepuh cek nu sepuh teh ka pembantuna. Kang wayahna salira ditugaskeun ku Sim Abdi. Si Akang upami init berangkat malam Jumaah tuturkeun. Ka mana naona? Init? Init na. Sareng talungtik ku salira. Sim Abdi hoyong enggal kenging naon? Im info. Leres. Begitu malam Jumaah caroge na berangkat dituturkeun ku sahana, ku pembantuna di naon? Di naon? Diintip nya, diuntip ku pembantu pembantu na pek teh kalemur sebelah geuningana ari pek teh kahiji imah kahiji imah yakin lebet ka eta bumi diintip ditingali teras ditaroskeun ka tata ka tatanggina ari pek teh saur tatanggina teh tos nikah cenah. Tos sababaraha sas, sasi tos nikah. Alhamdulillah ya tos kengeng impokna belenyeng we berangkat mulih ka dununganan nana ka istri nu kolotea nya diwartoskeun we. Duh si Akang teh juragan teh kieu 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 tos nikah sareng tetangga sebelah. Bumina dipalebah anu namina Neng Anu leres mohon. Kumaha cek dunungan anak cek istri naon nusepuh teh Kang wayahna salira entong wawartos kasasa kasasaha iya jien rahasia kita ber